Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Ya para hadirin ikhwati iman rahimani wa rahimakumullah. Ngarang second babu as-sidqu ya. Bab kejujuran insyaallah ayeuna dilajengkeun babul muraqabah. Jab muraqabah ngarasa diri ditinggal ku Allah Subhanahu wa taala. Bagian akhir nu dicatat ke Imam Nawawi dina kitabna Riyadhus Shalihin adi antawis hikmah oge manfaat urang jujur teh nyata. Ternyata jujur teh mawa kana kabarokahan, kahadean dina kahirupan ya. Utamina jujur nalika jual meuli kitu nya. Diantawis dorongan ya jalma sehingga teu jujur teh biasa nama dina jual meuli ya. Mungkin sapopoe mah nya sadi dinten jujur tara ngabohong tapi sakapeung dina jual meuli mah sok aya wae lah nya. Matak aya zakat oke keur ngabersihan tinu dosa-dosa tadi. Tapi upami jual meuli dibarengan ku kajujuran ya, ku kapercayaan ternyata di dieu ku Allah baris dipaparin kabarokahan. Barokah teh nyata an-numu ya atau an-nama ya. Hartina nambah. Tiasa nambah hartana bakal untung oge nambah kamamfaatanana itu. Saya panginten hadis Nabi alaihi salatu wassalam anu didugikeun dina bab jual meuli. An Abi Khalidin katampi ti Abi Khalid namina Hakim bin Hizam, Hakim bin Hizam radhiyallahu anhu mugi Allah mikarido ka anjeunna qala sasauran qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu ngadawuh al bai'ani dua jalma anu keur jual meuli ya, dua jalma anu hiji ngajual anu hiji meuli ya. Al bai'ani dua jalma anu keur transaksi jual meuli eta dina kaidana bil khiyar ya. Jadi aya pilihan ya. Jadi dipaparin milih. Jadi dina Islam salah sawios kaidah jual meuli teh milih, diberi pilihan rek jadi rek dibatalkeun. Jadi teu aya dina jual meuli kudu meuli. Dipaksa sosial maneh teu meuli ku urang di kitu di kieu teu tiasa. Jadi dina dina sistem jual meuli Islam mah nu jaman jual meuli mah bil khiyar. Pilihan dibere pilihan rek janten mangga rek batal teu sawios ya. Da ieu jadi aya kebebasan. Tapi aya syaratna jual meuli teh dibere pilihan rek janten rek batal teh malam yatafarraqa salila anu jual jeung nu meulina teh can papisah. Maksudna salila di eta tempat. Maka aya proses tawar menawar. Sok tawar barangnya anehnya. Kumaha ieu pamisah kieu alucak itu macan tiasa. Sakieu heuh sok atuh. Nah tos ditawar teh kita hapunten ya geuning nalika ditinggal teh artosna teh ieu ya teu cekap hapunten tawayana. Jadi si penjual kedah jembar mana nya ya. Si pembeli oge wayahna kedah sarua kedah jembar mana. Itu tiasa hanasnya urang teh geus di suguhan itunya derek barang beli teh ari meuli teu jadi. Nah itu nyawaya ya. Jadi hanas itu geus sagala ku urang teh dimumule dibikeun aipek dinu kanyatana nyawayan itu resiko. Jadi resiko bisnis mah nya sik kitu. Di aya ya piuntungan aya pirugi. Jadi salila salami encan pisah mah teu kenging dibatalkeun. Tau pami tos pisah puntanya salami tacan pisah mah kenging dibatalkeun dibolai ya, maksudnya proses tawar. Tapi upami tos
bisa tos ngantungkan eta tempat tos deal mudah-mudahan tos ditawis tos ditandatangi hasil nu kesepakatan ya, ternyata batal taya panginten tekengin nah henteu ke kantenan barangna tos dicandak ka bumi tos dicandak ka bumi nah margi nah tidak boleh dibatalkan margi pami tos papisah mah barang nu asalna sae jadi awon nu asalna gede jadi leutik eta kan teu apal bisa wae kasalahan teh aya ti si pembeli nah, eta pamitos pisah wayahna teh kene tak diurang geuning aya kaidahnya di nubon barang yang sudah dibeli nah itu memang ya tidak boleh dikembalikan gitu. Karena misalnya di dia mah halusnya pas dia bawa kaima dibuka misalnya jadi ayat cacat itu kan cacatnya itu jadi samar sah menyebabkan jadi cacat kan tidak tahu nah, ada asal mah di toko nama halus tapi dibawa kaima nah itu tak ayat kaidah gitu kecuali panginten jika ada begini nah, silakan ada perjanjian nah, jadi namina sistem muamalah ya daya paksa memaksa kajaba panginten pami tos aya kesepakatan kajaba pami ya tos aya musyawarah keur kamajuan lembaga urang ngriungan urang ya tah ieu mangke panginten hukumna jadi beda masalah teu wajib bisa jadi wajib ieu atuh meuli teh tong kabatur tah ieu ka sesama jamaah ikhwan akhwat tangke hasilna dialokasikeun da upami tos aya kesepakatan kitu urang sepakat oh siap gitu wayahna eta mah tos jadi kesepakatan kedah tah aya marapat milu oh iya ieu pas waktuna teh kabatur teh kan teh secara tabiat oge geunah teh nah itu karena asa teu ka hati cenah misalnya teh nah jadi pamitos kitu mah tas salami teu acan aya kesepakatan mah wayahna siga negara kan hiji negara jeung daerah lain kan nah biasanya kesepakatan karena Jokowi ka Cina ka Jepang itu biasanya aya kesepakatan kaituna teh ekonomi sok tah mun ekspor ka dieu pangintennya kesepakatan itu kalau sudah ditandatangani dalam sistem negara itu tidak boleh dibatalkan mun dibatalkeun ke aya sanksi. Nah, tekengnya satu negara jeung negara lain tos sepakat badai menjalin kerjasama dina bidang ekonomi panginnya ya siap diekspor misalnya di Rusia gandum di Ukraina itu gandum ekspor IPEC dina waktuna dibatalkeun itu enggak boleh nah, negara kitu biasa dihukum ya, jadi kedah wayahna urang pamitos sepakat siap kalabat dina bisnisnya kerjasama transaksi. Tah jadi ikhwan fiddin dina Islam hukum jual beli mah teu tiasa maksa. Salami teh aya kesepakatan. Urang rek meser di anu rek di ieu si penjual ge sami ya. Ulah maksa ka si pembeli gitu ya. Itu kecuali pamitos aya kesepakatan. Tafa'in sodako lamun dua-duana benar jujur nu meulina jujur nu ngecalna ge saya ya misalnya nu meserna nalika diangsulan teh langkung teh duh langkung 20.000 ya balikeun deui sanajan jauh oge nya ya eta atawa anu ngicalna transparannya jujur wabayana teh transparan bruk-brak nya mun ayeuna mah meureunnya disebutkeun tah ieu barang kelas sae ieu kelas 2 mata hargana beda teh expiredna sakieu ieu kualitasna ieu dijelaskeun gitu henteu dipuji-puji barang anu goreng dan biasanya si penjual kan sok muji barang anu nu awalnya supaya kaican sayana bukbrak nah jadi sistem bukbrak teh meureun ku sistem ayeuna mah nya ku alat mah boh dina timbangannya gitu kan dina expiredna kekuatanana manfaatna bukbrak aya ukuranana nya gitu ku sistem ayeuna mah wabayana lahuma burika bahkan dipaparin burik barokah
barokah itu ditambah ku Allahnya untungna, ditambah manfaatna. Syaratnya 2, jujur, transparan. Henteu ditutup. Allahumma pikeun anjeunna duaan pi bai'i ma dina jual meuli. Ya, ningal nya eta. Jadi naon we sagala rupi ge lah tong sok ngamampaatkeun nya. Atau si penjual anu sok ngamampaatkeun tralalila eta. Ya, sim kuring ya ngobrol lah sareng nya tukang jual meuli duit ka sukses ngawaruh tinu hiji geus boga 7. Luar biasa. Naon sistemna pedah murah teuing? Henteu cenah. Harga mah bersaing, biasa kadang leuwih mahal. Nah bisa hebatnya tadi. Sayana bluk-brak. Barang nu sae disebat sae nu awon disebat. Ya, matak sistem nu kieu teh kan sakapeung mah diterapkeun ke orang-orang kafir. Sok disualayan tingali. Ya, nu rata-rata kan majengnya udah bluk-brak atuh. Aya tanda expired, misalnya ieu roti digunakan sampai ini itu ada. Muntos expired kan diturunkeun, diganti ku nu enggak. Henteu dipaksa kudu kaluar. Ya, ayeuna matak nya awis oge ari beres makan urang teh puas. Ya, keur mah ieu teh mahal goreng gitu kan ditipu aduh kakeuheulnya. Siga urang meser tuangeun di hiji tempat asa kamahalan. Harga bubur 50.000 bari sakieu gitu kan. Nya sak harita we da moal datang deui mah. Ya, da biasana anu nekuknya di urang kan aya kitu, daerah-daerah tertentu mah nya. Harga aqua 10.000 misalnya. Ya, itu sesuai jeung lain sebagainya. Nah, jadi 2 lamun jujur oge transparan. Namun sabalikna wa in katama namun nyumputkeun. Arti nyumputkeun mah teu transparan. Nu sae dianggap leuwih sae, nu goreng dianggap sae. Atau barang nu sae ditutupan supaya teu katinggal awon. Wa kadzaba duanana ngabohong, nu meulina ngabohong, nu ngajualna ge silih nipunya silih ngabohong. Muhikot mah dihapus dileungitkeun barokatu kabarokahan bai'i ma dina jual meulina. Ya, bisa dirugikeun ku Allah atau mungkin jual meulina mah untung secara jumlah tapi kabarokahna teu aya hasilna, teu aya manfaatna, tiasa dipake maksiat, tiasa dipake anu teu aya we hasilna. Kan jalma teh usaha puluhan tahun tapi anggar we nu meuli loba tapi ari hasilna teu jadi naon, teu jadi bumi, teu jadi kendaraan, teu jadi ieu kan aya kan padahal nu meserna seueur tah eta teh bisa jadi teu barokah itu. Aya geuning anu usahana teh biasa leutik tapi kapeser A B C lain sebagainya ya. Udah kerasa kasakolahkeun nepi ka doktor, profesor padahal ukurnya misalnya hanya pedagang kecil kaki lima ya gitu kan itu. Kaki lima teh naon wae? Roda 3 suku 2 eta teh meureun kaki 5 teh kitu meureun eta teh. Ya tukang dorong itu. Kan aya anu teu pira tapi para putrana sukses itu. Usaha puluhan tahun asa anger we kado nambahan hutang da boa-boa sistemna itu nya teu jujur oge teu trans eta kaidah jual meuli beuh nya nya sumkring lain ahli ekonomi tapi yakinlah nya sok taroskeun ka ahli ekonom kali penjual nu sukses pasti anjeunna ngagunakeun kaidah ieu jujur diajarkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadaya dinu naon lah nya jadi tong sok ngamanfaatkeun urang profesi sebagai tukang bengkel kan di kitu rata namanya ngamekeun sakieu cai teh ya barangna itu kan kudu sakieu padahal hargana sakitu kan loba nu katipu teh biasa namanya ya dicekek dimanfaatkeun teh ada moal barokah moal hirupna gitu nya hartana bakal beak tadi urang sok aya nu kitu teh nya ngamanfaat
manfaatkeun. Tah boleh lah kitu nya saya nah itu. Naon profesi urang sadayananya rek profesi akademisi, profesi buruh atau apapun saminya. Muttafaqun alaihi hadis riwayat Bukhari Muslim hadis sahih. Tah ieu panginten jadi kabarokahan teh punten kajujuran teh sumber kabar. Tah eta sifat anu katilu kitu hilap deui sim kuring anu kedah aya dina jati diri kaum muslimin. Kaopat naon anu salajengna? Nya sifat anu kedah aya jadi akhlak tabiat dina diri urang teh naon? Al muraqabah. Muraqabah teh ngarasa diawasi, ditingali ku Allah. Berarti loba jalma anu ngarasa teh ditingali ku Allah, padahal Allah teu katingal. Ada eueuh Allah mah, padahal ayanya. Jadi perkara nu kedah ayeuna ngincik dina diri urang teh salami jujur teh eta. Kudu ngarasa Allah teh ningal. Kan Allah teh ayanya, Allah ningal urang teh ningal. Tah eta teh kudu jadi hiji kayakinan. Kan aya jalma mah nya aya waktuna ningali urang teh. CCTV aya waktuna pareumah. Aya jalma lah terutamanya aya waktuna ningali urang teh. Biasana jalma kan ku rasa era mah nya nalika dipencong ditingali komo kuno disegani nya nya kudu nunganana ku pimpinanana biasana bakal berbuat hade nya ya nalika aya pimpinanana ningali ka maneh tapi nalika tos teu aya jadi aya waktuna orang berbuat baik ka jalma. Tari Allah makan akan selalu ada aina ma kuntum di mana wae anjeun ayana jeung ira wae anjeun ayana. Allah itu akan melihat tak sifat anu terbaik nyata al muraqabah. Asa emutnya kantos kesimpuring didugikeun aya hiji guru mere ujian ka santrina 3 jam. Hadieu cenah ieu sok tinu hasil diajar. Mas santri di dieu teh buktikeun nih. Ieu lain ujian tulis, ujian praktek, murah mah KKN berenya. Nanti KKN PP anu kitulah. Karena ujian praktek nanya kan itu. Tah aya cenah aya 3 manuknya. Tah cekal cenah 3 manuk tah cokot pesona. Ya kumaha guru ieu teh ujianna teh peuncit eta manuk di tempat anu teu aya saurang oge ningali ka anjeun. Atuh gampang sakitu mah. Heuh sok atuh gampang. Ari ini akhirnya 3 jalma itu teneangan hiji tempat anu teu kaciri gitu ku jalma terutama nu hiji mah asup ka guha wah di guha mah bener sasanya jalma ningali pencit nu hiji mah di tempat anu wah teh aya sasahanya di imah kosong tah nu hiji deui mah neangan asup ka guha nya jalma mah teu ningalinya aya Allah asup neangan ka tempat anu tungtungna mah teu jadi tah nu katilu. Nah, nalika beres dibawa ka guruna. Mana cenah hasilna? Tah, kunaon anjeun muncit di mana ieu? Di gua. Na beuti gua kan teh sasaha pun guru. Ente abi di bumi kosong. Aya nu ningali teu aya. Dan pas katilu keke cenah ari maneh kunaon? Pan urang teh nitah dipeuncit, kunaon anjeun beuteung dipeuncit? Mun pun guru cenah, ku abi ditingali pilari hiji tempat, sadayana tempat teu aya tempat anu teu diuninga ku Allah Subhanahu taala. Laras jalma mah teu ningali pun guru tapi iri Allah paningali Allah. Cek guruna teh antum cenah lulus mah jang. Tah itu lulus tah. Tah kunaon mah sistem ujian sakola ge karena mah aya kelulusanna itu dari kejujuran. Dari nilai mah apa? Nilai tulisan mah kamu ku Covid mah kabeh lulus kamari. Eta kamari mah aratoheun mahasiswa teh nya. Nu biasa kedul kuliah oge anu teu lulus kamari mah lulus. Alhamdulillah cenah saprak aya online abi teh aduh hese kamari mah hayak lulus teh. Lulus atuh da. Ku online mah pasti lulus sadayana Pak. Teu ngharepkeun iraha cenah nya. Mahasiswa mah aratoh kamari teh. Teu ini tapi lulus itu. Coba upami ujian praktek tatap muka kan loba nu gagal.
nyen skripsi kan, nyen tesis kan, disertasi tara ya coret-coret online mah. Oh iya ya, lulus. Tak lulus kamari saya lulus itu. Jadi ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah nya tau pami dinu bahasa nu sanes mah muraqabah teh disebutna ihsan. Kan aya Islam, iman, ihsan. Ta ihsan teh eta anta budallaha ka'annaka yarahu fa in lam yakun yarahu fa innahu yaraka. Ta eta muraqabah. Anjeun ibadah ka Allah, anjeun taat ka Allah, seolah-olah anjeun ningali Allah, seolah-olah maka henteu seolah-olah urang ningali Allah. Jadi ibadah level tertinggi mah satu, urang ningali seolah-olah hadir Allah teh hadir di hadapan urang. Mun Allah hadir di hadapan urang kumaha ibadah urang? Maksimal khusyuk. Siga aya pimpinan gitu kan ningali urang nya gitu. Taya ihsan jadi seolah-olah urang teh ditinggal ke Allah atau ninggal Allah. Fa in lam yakun yarahu fa innahu yara. Kalamun anjeun teu bisa ngondisikeun ngahadirkeun Allah di payunan urang nalika urang ibadah, maka pastikeun teh mah pasti Allah teh ninggal anjeun. Nah eta. Sok lamun urang selalu aya keyakinan di mana wae keur naon wae Allah teh ningali rek ngabohong, rek nipu, rek maksiat kan moal meureunnya ai bumi nu saha taneuh pantes teu urang maksiat di bumi Allah tempat cicing Allah teu pantes meureun teu jadi siga nu tadinya neangan tempat nu kosong udah atuh ti dieu Allah ningali ti dieu ningali nya teu jadi di pencitnya mata geuning aya hiji sahabat itu kan tukang zina tukang mabuk apa pokona mah gitu datang kana ya Rasulullah nasehatan ka abdi ya cik cenah sangkan abdi teh tiasa ninggalkeun kagorengan dina kahirupan cek nabi teh hiji cenah jang nasihat ka anjeun mah naon Rasulullah tong ngabohong ponok-ponok teh Rasulullah kan itu sok eta laksanakeun nya we nalika rek judi jamah nangis janji ka Rasulullah di hadapan para sahabat ka Allah Subhanahu wa taala yen moal ngabohong hirup rek babalik pikir rek bener mun ayeuna urang balik deui berarti atuh urang teh ngabohong nya dan masalah rek babalik pikir teh teu jadi ya rek zina kanya ya tadi teh geus sepakat moal ngabohong ya boh ka Allah oge ka papada mah itu terjadinya gitu. Tapi katungtungna mah eureun eta teh. Jadi relasi konfidennya mun urang rek jujur mah da nya jujur kana diri ya. Kan urang teh geus sepakat nya urang jeung Allah teh nya rek hirup bener rek taat ka Allah nya itu. Lamun bener eta dilaksanakeun da mungkin urang maksiat. Ngalanggar moal eta teh. Justru nalika urang ngalanggar teh karena tadi urang sulaya karena janji perjanjian urang sareng Allah Subhanahu wa taala. Ngan Allah mah teu saruana. So balamun urang jadi Allah ku si eta geus ngalanggar kana janji urang. Korek taat, rek ibadah ka urang teh. Ayeuna teu ibadah, eureunkeun lah malaikat rezekina stop we sapoe ayeuna mah. Tepkeun sina neangan sorangan. Maot beureun nya. Mun urang jadi pangeran kan kitu nya main eureunkeun wae tapi kan Allah mah henteu nya keun antapkeun susuganan cenah tuh kan bere deui kesempatan eta ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah naon dalil-dalilna seueur pisan dina Quran ya di antawisna surat Asy-Syu'ara ayat ke-218 nya qala Allah Ta'ala ngadau alladzi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajid alladzi Allah tanya zat anu yaraka ningal anjeun ningali hina nalika taqum anjeun nangtung keur salat wa taqallubaka jeung Allah ge ningal anjeun nalika anjeun ngabalikeun nya tubuh anjeun kan tinu nangtung jadi sujud robah kan ruku sujud pisah jadi nalika aranjeun
Jadi Allah mun urang salat peuting sorangan jemplang-jempling teu aya batur nu ningali da Allah mah tah nya. Tah eta kautamaan salat peuting teh teu ditingali ku batur. Yusalluna wan nasu niyam kan nya. Nalika anjeun salat, nalika jalma-jalma keur sarare, tah Allah ningali. Tah eta teh muraqabah. Tah lamun dorongan ieu aya tina diri urang kan tenang ibadah teh nya. Ah da eueuh nu ningalina jelema ge lah. Percuma kan gitu teh. Asupkeun kana TikTok. Wah, supaya keciri-ciri. Lainna mah uniknya. Baheula mah memang sakuduna ibadah teh disumput-sumput. Ayeuna mah justru hayang nu kasumput ge katinggal ku batur. Ya kuna makan teu uning nya. Nah, da Allah pasti ningali urang taya panginten kautamaan nalika urang sadayana ibadah taat ka Allah teh ulah leutik hate salempang sok sanaos teu aya anu ninggal Allah anu ninggal ka urang sadayana. Jadi Allah diyaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajid. Nalika anjeun nangtung, nalika anjeun sujud, ruku, at-tahiyat, maka Allah uninganya ke Allah Subhanahu. Salajengna Allah selalu menyertai marangan urang sadayananya. Qala Allah Ta'ala ngadaeu wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Di mana wa huwa jeung anjeunna ma'akum marangan anjeun aina ma di mana wae kuntum kaayaan aranjeun aya. Rek nyorangan, rek duaan, rek rame, rek saeutik, tempat terbuka, tempat tertutup, di imah sorangan, di kampung sorangan, di kampung batur, di lembur batur, Allah mah ningali ke aranjeun bahkan marangan anjeun. Itu muraqabah. Nah, jadi kunaon Allah nya seueur ngadugikeun ayat-ayat ieu secara khusus ka umat Islam. Itu supaya jadi keyakinan. Kami terus jadi keyakinan mungkin jama milampah kagorengan. Moalnya kan orang ngelakukan kagorengan teh kajahatan, kemaksiatan teh karena merasa eueuh nu ningali teh. Ya, eueuh anu ni eta kamu na jam melakukan kejahatan di depan umum eta geus lain jelema sebenarnya. Ya, lainnya kan jama kan ke arah dinya. Semakin didietekan semakin berani rasa erana geus eueuh. Eta sukses iblis setan ngagoda jelema. Kaena mah geus teh era. Ya, geus teh era orang berbuat jahat di hadapan membunuh, merampok. Kan merampok teh kadang terang-terang. Eta mah geus nya ukuran geus lain jelema sebenarnya kitu mah. Karena kaerana tos ya. Matak saur nabi kan para nabi lamun anjeun geus eueuh kaera lakukeun sakahayang anjeun. Nah, matak ke jalma bakal ngalakukeun segala rupa secara terang-terangan terbuka. Eta teh ciri kaerana geus siga sato. Hok satonya diadu jeung sato deui gelut gitu atawa naon diadunya kan di hadeupan. Nah, enak ge manusia seperti itu nya. Rasa erana tos itu berbahaya ya. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Nah, tidak ada yang luput dari Allah. Moal aya naonanya sakedik oge nya. Bahkan satu daun pun yang jatuh nu murag tinu tangkalna Allah mah apa ya, daun berguguran kan di dunia wah jutaan ribuan miliarannya Allah mah moal aya setik oge anu kalangkung ku Allah sok sanajan le tah sakapeung urang teh sok pohonya kana ieu ayat teh tak ibadah teh sakapeung hoream da paling ge nu hadirna sakitu nu nepikeunana eta lah geus tah sakapeung gitu ya. Padahal pami urang bener-bener taat nya rek aya, rek loba, rek saeutik
siapapun orang nu nyampekeunana dengan siapa kita berteman anu hadirna ya, lamun urang bener-bener yakin yang thalabul ilmu itu mendapatkan pahala luar biasa ini tanpa peduli siapa yang menyampaikanana, tanpa peduli saha jeung saha dia harus tepang hadir itu pasti ya, sekalipun nu ngadugikeunana lebih rendah kedudukanna tina dirina muridna kadang ente kan lamun niatna tadi ya, hayang bener-bener neangan ilmu moal aya pilihan memilah-milih ya, memilah di dieu paling sakieu lah nu hadirna ge saeutik jamaah abi mah biasa ngaji di tempat-tempat terbuka itu kan syekh-syekh gitu ya. Nah, kadang seperti itu. Otak pami kapungkur mah nya jamiah urang teh mun pangajian teh ngabring sajamaah teh mun ditu aya bring ka itu mun di dieu aya nu ti ditu bring gitu ya ngabring ngurili mata kena jamaah jeung jamaah lain teh na mah da marasing-masing ya da geus barisa jamaah ieu dieu we itu ini ieu lain sebagainya kadang mah dipilah-pilah ditu mah jamaahna ya mata air ya gitu kan aya wae ya bring jauh-jauh ge dijug-jug anggang-anggang ge di teh di dieu mah air mata deukeut oge jadi aya jamaah aya kanu jauh hadir jauh oge aya kanu deukeut tah itu enggak boleh jadi justru nu deukeut heula sebagai mata lempengkeun niat dan nu hese mah bab niat mata kamari bab niat panjang diulah dugi ka urang sadayana nu lain jauh nepi ka ngorbankeun sagala dijunjung di teang urang teh seungit di luar aya nu deukeut di hare tuh da eta mah kelasna ge ustadna ge jadi ngomong mun urang niatna karena Allah sok tamatak hese cek sim kuring sampai para ulama nu paling susah nerapkeun syariat Islam atau di nu ajaran Islam teh niat karena Allah nya mun loba jamana semangat nerangkeun teh di hadisna ge sararohi mun saeutik ya saeutik ieu ku aing bere hadis doi kalau ulama dia ya jadi etanya jadi siapapun orangnya ya tak kapungkurnya pamisim geuring sering ngupingkeun lah cerita-cerita sepuh-sepuh urang kapungkurnya indit ngaji ka Subang bari jauh bari leumpang bae da mobil jarang leumpang datang ka itu aya 5an mah gitu ya di bawah 10 orang jalan tugan pundung aing jauh-jauhnya ti dieu ka Subang bari meakeun waktu ngeusek lah mal datang deui pernah datang ka itu kahujanan jamaah teh jararauhnya ukur saurang buka ngaji keluarkeun luar biasa ya ulama-ulama ustad-ustad urang kapungkur sampai seperti itu mesti mikir siapa yang hadir berapa jumlah mereka taya anu perlu dimiliki ke seorang daina nya kitu di jamaah nage harus benar-benar ikhlas ya tak sim kuring nguninkan sok milihan ustad sim kuring sering ka jamaah apapun dia selama benar hadiri pengajian anak itu walaupun mungkin materina eta-eta keneh hadiri minimal orang mendapatkan keberkahan ya minimal orang memberikan motivasi semangat ka anjeunna kan itu eta ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah kapungkurnya Ustaz Abdul Rahman kan itu jadwal Jumat itu karasan ayeuna jadwal muridna Ustaz Sodikin apa Ustaz Abdul Rahman teh aya teu kaluar kan meminta izin dah cicina panggdugikeun lah ka Ustaz Abdul Rahman
yo si abi mah di badalannya gitu nya ku anjeunna gitu. Tong ku abi atuh kumaha urang khutbah hareupeun guru bari disegani. Kadang dicarekan. Ya, pokoknya mah sesuai jeung jadwal. Ayeuna jadwal saya. Jadwalana lain. Oh sanes. Nyawa ayeuna. Tapi kaki itu sepuh kampung. Untuk peda senior gitu. Aya di eta tempat, terus aya junior. Bagian jadwal. Kayak eta malah mana mah cicing nya. Gitu enggak bisa. Anjeunna gitu ya. Bari soak ya. Tapi surti kan hadina dipengka ditukang teu nemongkeun teh. Seperti Ahmad Hasan kan Ahmad Hasan itu pandai berdebat tapi tidak pandai berceramah. Tak pami ka bagian jadwal Jumat teh dipasrahkeun ka muridna Ustaz Abdur. Hasan mah aya. Aya saurang. Tapi ka apa eta Hasan materi udugikeun sabrah mah. Udah tiap waktu ngabadalan we nya bari ajeuna unik we nya, unik. Tidak bisa ceramah seperti itu. Tapi bisa nyeun buku cara khutbah, materi khutbah dina Jumat tapi itu tiasa. Tapi tara maksakeun. Tara maksakeun nya. Nah, jadi contoh-contoh kanggo urang sedena luar biasa lah nya. Sepuh-sepuh urang ka kapungkur. Terus tidak ada naon deui yang luput dari Allah. Innallaha saestuna Allah la yakhfa moal aya nyumput alaihi pikeun anjeunna syai'un saeutik oge fil ardi di bumi wala fis sama oge jadi di bumi di langit. Syai' teh kan nujukeun anu leutik nya. Nu leutik moal pernah aya pangennya. Innallaha la yakhfa alaihi syai'un fil ardi wala fis sama. Saestuna naon bae oge sok sanajan leutik moal aya anu nyumput ti Allah Subhanahu wa taala. Allah selalu mengawasi. Inna rabbaka labil mirsad. Saestuna pangeran anjeun bener-bener ngawas. Mirsad teh asana nya mengawasi. Mencong ka urang ningali ka urang. Terakhir Allah mengetahui isi hati. Waduh. Kan perkara anu teu bisa teu dipikannya ku jalma teh naon gerentes ya nah eta jadi kelemahan jalma teh nya kelemahan pangintenna wah bahaya Pak lamun urang apal kana gerentes hate jalma sigana moal bisa hirup Pak jadi moal tenang gitu moal boga batur jeung moal daek boga sobat cik abi naros ya. Lamun dibanding-banding urang boga gerentes hate teh loba alusna loba gorengna ka batur teh loba suudona husnudona jujur we loba suudona sanajan ka sobat deukeut nya si eta teh biasa mere ka urang nah eta mah teu nawaran rokok teh nya boy tuh kan sudut ya jadi kita kelamun jalma apal karena gerentes hati tak capek banyak tak ya mata kalau ditutup kemampuan untuk karena gerentes hatinya sanubari hati eta mah keur urusan Allah Subhanahu wa taala tak anu katingali we nu kakedalkeun kadangu ku urang napon hate mah tak aya gini aya sahabat namanya wa ing tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu ya alamu ya yuhasibukum ante teh wa ing tubdu ma fi anfusikum aw tubduhu yuhasibukum bihillah sahabat tapi kaceuri kate nalika ayat eta turun lamun anjeun nembongkeun jeung nyumputkeun naon nu aya di nu hate Allah ngahisab sok kumaha jadi gerentes hate teh dihisab nya berat teh kan bener mun setiap gerentes hate nya
dihisab maksudnya bakal jadi pahala bakal jadi dosa wah kabeh moal ka surga moal aya nu ka surga otak aya we hadisnya gitu kan salila encan dikedalkeun diucapkeun dilakukeun mah moal jadi dosa gitu kan karena lamun ayeuna naon anu ku urang dikerenteskeun ditulis jadi dosa atau jadi kahadean alhamdulillah kahadean mah ditulisnya hiji tapi lamun jadi dosa kedah ditulis wah berat kahirupannya tak sahabat nepi ka naon ceuri ka sareng aduh Rasulullah teu kiat kieu mah biar ampunlah nyerah da moal aya atuh anu mampu ya taqwa kan la yukallifullahu nafsan illa ya Allah mah mere pahala mere kahadean teh dumasarkana kamampuan ari hate mah di luar kemampuan anjeun eta mah teu naon-naon katakan sama adil oge adil nalika urang barang bere memberi memperlakukan budak atawa istrinya kan disebut adil teh lain hartina kudu sarua wah eta mah hees da moal aya nu bisa komo kanyaah kudu sarua kadeudeuh kudu ya nu teu meunang mah berlebihan pala tamilu kulal maili jadi ulah condong teh sacondong-condongna gaduh garwa dua gitu nu sepuh jeung nu anom kanu anom nepi ka dengdek eta teu meunang mah eta ditaruh juga di ditu yuk digarut terus digarut kan gitu dileleh jadi ai kitu mah ya di dia dua di ditu tilu nu di lain hartina kudu sarua gitu rumah kudu sarua baju sarua da moal aya nu bisa komo kanyaah kudu tekan Nabi sering di Aisyahnya itu adil cenanya enggak bisa jadi adil mah lain hartina da eta mah bab hate mah bab kanyaah mah ikhwan pedi enggak bisa siga urang boga budak leuwih ti hijinya da beda sok kanyaah teh nya tah jadi etanya jadi ta Allah mah uninga kana gerentes hate ta manusia teh dibere uning karena lamun manusia apal wah aduh si anu geus goreng sangka ka budak hirup bakal nyorang mun urang apa karena gerentes tak ambil mending teu apanya saya matak memperlakukan jalma mah dohirna we geus saila urang teu ngadenge goreng geus tong nyimpulkeun eta goreng saling can kadangu mah can katingali mah udah Eca talolobana urang teh sakapeung mah menyikapi nilai hiji jalma teh lolobana mah dugaan buah-buah jual buah-buah we padahal kedah aya buktos nyata kadang naon dalilna al mukmin aya al mukminun nah ini eda al mukmin mah 40 suratna al mukminun 23 ya'lamu anjeuna uninga khainatal ayun khainate anu khianat al ayun panon-panon anu khianat pika kedipan-kedipan anu jadi non gerakan tubuhnya sakapeung kan orang teh ya sesama kan dengan non gerakan tubuh orang teh kan ngaisyaratkeun hiji sikap otak aya naon ilmuna nya ahli naon lah gitu nya itu kan mun orang sedih orang bahagia itu kan dilihat sisa dina raut mukana karena ilmu kayaknya teh kuliah eta teh ya itu nepi ka aya pelajaran tah Allah mah leuwih ti dinya ge apal nepi ka panon anu nu khianat nu jujur itu kan mulut anu kian itu ada ya supami urang kan ngaheureun jama ngewak ka jama kan beda ngiceupna ge we nya si halisna teh rada di neukeun awas tah eta berarti naon eta
Nah, berarti kan tersep curiga. Nah, jadi sesama di tubuh orang teh memere respon karena hakikat gambaran jiwa orang sebenarnya. Ya kan ya wae ramu kan aya manfaat. Nya ge 5 bunya tapi fungsina beda. Keur nyarekan nuduh mah si babal si kehet. Iya kan? Cobiku ieu si babal si kehet. Ya, ieu mah keur puji. Ya ge lamun kaluhur. Mun kana misalnya orang muntas gitu nya aya mobil kan. Aku apa? Tapi mun kieu makan set. Nah, itu diberi jalan set. Mun kieu. Jadi keur nyarekan. Keur nyapirakeun kumaha? Monyo itu. Ya, sakitu mah. Tadi Allah mah terang banyak terangnya. Tah leuwih ti dinya ge wa ma tukhfis sudur jeung naon anu disumputkeun tinu hate langkung uni eta. Berarti Allah urang jelema mata apa moal nya. Sok sanajan berusahanya dinu gerakan jantungna cenah ieu teh ngabohong teu eta mah dugaannya nu ninga mah mung Allah Subhanahu. Nah, jadi eta nya jadi ya sabaraha dalilnya jadi 5 dalil 5 ayat Quran ya keur nandeskeun ka urang sadayana ya pada surang rangkung sieun ya sehingga hidup tarapti hati-hati teu asa mokahanya balaga dina kahirupan. Nah, karena ternyata segala rupi tindak tanduk urang rek seueuran rek nyurangan rek di luhur di handap di tempat mana wae Allah mah uningannya. Nah, mudah-mudahan ieu keyakinan ieu terusnya aya dina diri urang sadayana salira urang rumingkang di alam dunia. Mudah-mudahan ageng manfaatna kanggo urang sadayana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin.